acanan urang naon teh? Oh, kegiatan euy. Oh, ieu teh kegiatan-kegiatan acan nya. Pada ngajar dogma teh geus we. Nia naon ieu? Kedahna ngaliwat sangutnya. Heuh, ngaliwat sangut. Kumaha, Bray? Kieu we itulah ayeuna mah. Naon tah? Ayo tarucingan lah jeung urang. Cingan naon ya? Misalkan anu eleh gaya gaya hewan jeung suarana kumaha? Rek mah setuju. Pokokna mah anu meunang nunjuk. Misalkan cek urang maneh ya kudu arek. Setuju. Oke. Ya, siap. Om Pipa nya, Om Pipa. Hah? Ayo nama Om Pipa we. Oh, siap. Siap? Siap. Siap. Oke. Siap, Pimpah. Dari banyak kayak banyak. Mah kurang Om Pipa lah. Nah, hitungnya heeh. Om Pipa sekali jadi. Ah, jangan. Dak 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 dak. Nah, nah, nah. Bisa cuma. Cek pulang dulu ya. Ayo, sana jadi monyet. Hah? Sana naik tangga. Oke, bener. Siap. Oke, siap ya. Siap, siap. Wah, jigana dewek ek digarawean ya ku barudak ya. Geus ngariung kitu dewek ditinggalkeun ya. Dak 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 dak. Yuk, sepakat gitu. Sepakat tuh, sepakat ya. Jadi monyet. Monyet. Oh, jadi monyet. Monyet. Monyet naon? Oh, monyet. Apa nama tadi? Bukan nama jadi monyet. Ah, buru buru buru. Monyet. Ngomong dewek ah. Jadi monyet. Jadi monyet. Ini Monyet. Ya monyet. Gaya monyet. Monyet monyet. Monyet monyet. Monyet naik tangga. Monyet naik tangga. Monyet ya. Wing wae. No, no, no. Jadi kesulitan. Monyet naik tangga. Monyet cele, monyet cele. Monyet naik tangga. Monyet peger.